geus teu betah. Ari geus ngahubungkeun kana perasaan mah. Gawe ge jadi teu semangat. Ibang gara-gara ditinggalkeun ku awewe. Gusti aing. Ti ari si Dayat. Gara-gara ulang-ulang kitu nya. Kunaon maneh? Gandeng sia cat. Dasar jomblo tanggal cau. Bogo ka tanggal cau. Dasar sia. Diuk cat. Lomba paraban kieu bakal tanggal ulang sama. Gara lo cat lah. Kalau kenapa? Gara-gara kamari. Masalah awewe? Heeh. Juga omong aing wae tuh. Cengeng kowe emang. Perasaan cat. Perasaan apa perasaan teh? Dasar jomblo tanggal cau. Oh. Nanya naon perasaan teh urang? Sente mah cat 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 cat. Takana tuh resep teh ka awewe kos aing. Resep ka tanggal cau sia mah. Karacau, karacau. Kunaon? Ari amang datang-datang, kutumu kitu, babat-babetkeun pancingan segala kos nu meunang useup. Oh gitu amang sia mah teu cager. Lauk ge ngilu gelisah, galau. Aing mancing ti isuk teu meunang, pusing ah. Keur galau sugane galau ka meunang. Uka hayang hirup teh, tua lieu we. Keur galau lek lah ieu teh lah, keur teu ngeunaheun nanaon. Urang ge nyaho maneh ge pasti galau. Sagagah pura-pura ditegar-tegarkeun. Bang sarua oge jeung urang rasa teh. Sabelah deui sedih. Hati aing eueuh sabelah. Kumaha tuh ya teh nama urang sanasib. Ngerakeun. Sarwana ulah sok ngerakeun. Urang teu lewat deui. Tadi kalau sedih Jess. Iya, urang teh ngahulang galau. Gandeng. Maneh gandeng datang-datang lewe. Ibang gara-gara perasaan ge. Jiga anu eueuh wae deui awewe. Geus kolot mah, emang loba keneh. Popo tuh alo maneh, jomblo tanggal cau. Tara nyerieun hate. Sering belanja gift. Barang nih. Randeng ah, aing banget ah. Garalo aing. Cat, cat. Aing mah tukang ge ah. Oh, oh. Cat wayana ngarit cat, mamang lagi galau cat aduh. Cek mah teu sanggup. Jessica eueuh mah. Gantung diri ah. Kayak ngajaran ah. Aduh, cat, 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 bantuan mamang cat. Cat, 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 buru ya bantuan mamang cat, teu kuat cat. Kan mamang eta. Gusti, kor jatah sayang keneh ka mamang. Bantuan ya kita Allah, cat. Aduh, Gusti. Aduh tuh ieu. Pageuh. Gusti, pageuh. Aduh. Sugan teh teu nyeri bunuh diri teh cat. Hati mamang sakit. Ayo sugan coba-coba, sugan teh teu nyeri nya, padahal ungap. Udah sekalian di empang di situ. Geus mana kan di ah. Meser cai amang aduh. Gua mau duit ah. Aduh. Dayat maaf. Ari maneh kunaon sih Dayat lempang teh? Keur galau neng. Galau kunaon? Ditinggalkeun ku Jessica. Manihem ah. Rencengan neng. Terus? Cari tempat calik. Ayo. Di mana? Terserah. Calik nak. Yang beli neta. Dah. Sok. Ya. Galau ieu teh neng, Dayat teh tinggalkeun ku Jessica. Pan digalau atuh. Aku mah tuh udah perasaan. Perasaan apa? Nya aya we pokona mah. Sakit nyaho ditinggalkeun tanpa Kabar. Kabar teh. Kayak ge pulang deui meureun. Sarua ge kan kaleungitan babaturan. Parete. Tong ceurik atuh. Lu sakit tinggal. Daya atuh boga hante sama teu modal na ieu. Teu beunang. Dasar sia asa urang ieu geng. Oh anjing beunang. Budak tadi lun beunang kana huluna tadi babet budayat. Sih gak ada gitu dayat mah. Nya ngaragaapkeun. Ngireun ceuli. Aing pun apuk di mana-mana sama babet batu. Ngantos ah pamitnya Luna. Ek balik maneh? Balik. Secarekan si Amang kayak ngawek-wek deui. Oh geus maneh balik ngah. Daya dayat ge rek ka kandang. Rek marab. Ayo duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Gusti, ya gawe. Pun. Langsak temen ah, sadayat eueuh amang aing eueuh. Aing panggetolna gawe perasaan ada. Mun bere gaji sih masa eutik, ampun ah. Aduh, ya mau aing kemararaan nya. Ting sisa dayat eueuh kere wae, tapi ya angin nyaman banget buat tidur ya. Ah, tidur aja lah. Bodo amat tuh mah. Ah. Coba bapak aing teh dijualan sawah teh aing geus beunghareun loba ieu sawah. Ieu nu aing barita mah. Tuh nu aing. Teu duit mah harese ongkohna komo sum kieu Covid-19. Kawe ge harese di ah. Jejes pergi ke kota ah. Biarlah yang kemarin jadi kenangan. Yang sekarang ya mungkin takdir. Ya kedepannya harapan aku. Kieu hirup teh. Kamari hampir bunuh diri. Untung ngasih cacat nolongan. Nepi ka dinya pikiran urang. Dek bunuh diri gara si Jejes. Jes, Jes. Mah teh nyaho manglek kuat tepi ka kieu. Harapan aing terkabul ya Allah, alhamdulillah. Saha eta nya? Liwat mah ka bedeng, ka bendungan. Pasti liwat deui isukannya. Eta keur naon amang teh gogoleran juga buaya. Nempokeun anjir. Ya Allah, pelangi baru. Alon asa alek. Aduh, meni kacep, ini kacep. Richard, Richard. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ari sia dayat. Wah, aing keur enak-enak gua mau sia mimpi. Nyengir. Ah, teh ah.